Bismillahirrahmanirrahim. Asabiu ari anu katujuhna babun eta nyarioskeun bab hiji bab fil yakini dina mertelakeun yakin. Wa tawakkuli sareng tawakul sanes tawakul terus dibahas tawakal dina su'bul iman diuningakeun tawakul teh aya 3. Hiji tawakal anu pangrendahna kumandel tawakal teh berserah diri ka Allah, mempercayakan kepada Allah. Derajat muka hiji seperti percayana wakil kanu ngawakilan. Jalmi nu ngawakilkeun pasti ngawakilkeun kanu dipercaya. Eta nu ngawakilkeun percaya ka wakilna kanu ngawakilanana, sehingga geus teu pipilueun sok we kumaha ente saya serahkan urusanana ka ente. Rapli bade ngical motor ngawakilkeun makecayakeun ka Cecep pang ngajualkeun lah. Nah make dijual pli meuli ninja. Sok atuh sabaraha sok welah ti abdi nama pokona mah sakitu baik dijual saku kumaha ge leuwih mangga. Tuh lamun teu leuwih ke di persen. Nah kitu. Nah si wakil anu bener mah wakilna kecuali wakil nu bohong. Nah berarti nu diwakilkeun teh eta teh nu dipercaya. Nah percaya we eta teh tawakul anu pangrendahna. Tawakul tingkat kedua seperti kumandelna budak leutik ka indungna, sehingga menang kabungah aya nu mere es bonbon gegeuat lumpat ka indungna, ma aya nu masih ditajong saeutik emak nyuli. Ek menang ka bunga, ek menang ka susah, nu pangheulana disambat teh indungna budak. Nah, urang oge tawakal ka Allah lamun tos dugi kana derajat eta mah kitu. Menang ka bunga Allah, menang ka susah Allah. Derajat tawakal nu pangtinggina nyaeta seperti pasrahna mayit kanu ngamandian. Sok aya mayit protes, ulah didiukeun atuh, ulah disarekeun atuh, ulah digulang gaper atuh, tiris atuh geus harapan mayit. Ek dimandian 3 jam oge cicing we da mayit. Nah, urang oge tawakal nu pangtinggina mah kumaha Allah we. Dipasihan nikmat teu menta leungit, dipasihan musibah teu menta leungit nya kumaha Allah we. Nah eta tawakal nu paling tinggi. Qala ngadawu saha Allah Ta'ala
walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadza ma wa'adana Allahu wa rasuluh. Walamma ra'a jeung samangsa mangsana ringali saha al mu'minuna jalmi-jalmi nu ariman kapungkur Nabi sareng para sahabat al ahzaba ka pasukan Ahzab, pasukan tentara anu terhimpun dari berbagai golongan. Yahudi aya, musyrikin aya, kumpul kafirin ti berbagai golongan, Yahudi ti berbagai kabilah terkumpul dina pasukan Ahzab. Walamma ra'a jeung samangsa mangsa ningali saha al mu'minuna jalmi-jalmi mukmin al ahzaba ka pasukan Ahzab. Munafik mapan eta teh geus ketar-ketir. Qalu mangka nyararios itu mukminin. Hadza ma wa'adana Allah wa rasuluh. Hadza ari ieu Ahzab ieu kejadian. Ma eta perkara wa'ada nu tos ngajanjikeun ka urang sadaya saha Allahu Allah wa rasuluhu sareng utusan Allah. Wa sadaqa jeung maha bener sa Allahu Allah. Wa rasuluhu sareng utusan Allah. Wa majada jeung teu nambahan itu Ahzab, itu hal, itu keadaan, itu sya'nu, itu tingkah. Hum ka itu mukminin. Kedatanganana pasukan Ahzab teu nambahan illa imanan kecuali kana keimanan. Semakin bukti kebenaran Allah, semakin bukti kebenaran Rasul kan gitu. Wa tasliman sareng penyerahan diri, semakin bertambah keimananana, semakin bertambah penyerahan diri ka Allah. Menambah iman dan menambah Islam. Semakin tunduk, semakin pasrah. Nah, maka mukminin berserah ke Allah full. Mukminin, seorang mukmin sadar hidupnya milik Allah, dunianya milik Allah, segala kebutuhannya dijamin Allah. Allah ciptakan untuk mengabdi kepada Allah, maka dijuallah dirinya kepada Allah, melaksanakan apa yang diperintahkan Allah. Yakin ketika datang pasukan Ahzab, munafik ketar-ketir da sieun pae, mukminin mah kan bae da geus dijual. Membela agama Allah. Kalaupun menang mulia, mati syahid. Wah, tidak ada pilihan ketiga, tidak. Hanya satu di antara dua. Islam tegak teguh di muka bumi sehingga manusia mendapatkan kemuliaan karena tunduk terhadap aturan Islam, atau mati syahid membela tegaknya agama Allah. Dan itu adalah jalan yang paling cepat menuju surga. Gitu. Di surga mah pli moal hayang ninja mal kabita. Ayeuna tuh ningali satria yang satria, ningali ninja yang ninja. Al-Ahzab, surah Al-Ahzab ayat 22. Wa qala ta'ala,
alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladzina nyaeta jalmi-jalmi para sahabat qala anu geus ngomong lahum ka itu ladina saha annasu seorang manusia, annasu di dinya nyaeta seseorang yang memberitahukan bahwa Abu Sufyan akan kembali menyerang Madinah setelah perang Uhud. Kan umat Islam, sahabat di perang Uhud mendapatkan kekalahan. Musibah kekalahan. Kembali ke Madinah dengan membawa luka-luka bekas perang. 70 para sahabat yang gugur di medan Uhud, membawa kekalahan. Nah, setelah itu Abu Sufyan setelah kembali ke Mekah memberitahukan bahwa tidak akan kembali ke Mekah, akan kembali lagi ke Madinah untuk membumi hanguskan umat Islam. Karena ternyata Rasulullah masih hidup. Nah, akhirnya diumumkan. Nah, ada seseorang, An-Nasu itu. Wahai penduduk Madinah, Muhammad dan sahabatnya, Abu Sufyan akan kembali ke Madinah menghancurkan kalian. Innan nasa saestuna manusa. Manusa iya mah maksudna Abu Sufyan dan pasukannya. Ai an-nasu nu tadi manu M bin Mas'ud. Alladzina nyaeta jalmi-jalmi Nabi sareng sahabat qala anu ngomong lahum ka itu ladina sa'an nasu manusa nu M bin Mas'ud. Maksudna mah nu dimaksa dina ayat eta dibahasakeun enas. Padahal maksudna mah hiji. Ngomong nakuma innan nasa saestuna manusa nyaeta Abu Sufyan sareng pasukanana. Qad jama'u eta nyata geus kumpul itu nasa. Lakum pikeun aranjeun. Abu Sufyan tidak akan pulang ke Mekah, akan kembali ke Madinah untuk membumi hanguskan. Pasau mangka kudu sieun aranjeun hum ka itu annasa. Kumaha dikitukeun teh? Uih ka Madinah mawatatu aya berita Abu Sufyan moal tulus balik ka Mekah rek balik deui nyerang Madinah. Lain soak teh sakituning raheut masih keneh baseuh teh. Pajada mangka nambahan itu kaol hum ka itu ladina imanan kana iman bangkit. Nabi mengumpulkan kembali pasukan nu tadi tatu di medan Uhud. Kita kembali. Oh, masih keneh baseuh getih oge. Kita kembali diudag ku Rasul. Wa qalu jeung nyarios itu ladina hasbunallah hasbuna ari anu nyukupkeun ka urang sadaya Allahu eta Allah. Hasbuna eta nyukupkeun ka urang sadaya Allahu ari Allah. Baik-baik dibulak-balik. Hasbuna ari nu nyukupkeun ka urang sadaya Allahu eta Allah. Wa ni'ma sareng pohara saena saha al-wakilu anu dipasrahan nyaeta Allah. Nah, jadi ucapan seorang mukmin ketika mendapatkan berita yang menakutkan, nah itu cukup hasbunallah wa ni'mal wakil.
Atau kalau untuk pribadi, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Itulah ucapan yang diucapkan Nabi Ibrahim di saat akan masuk ke dalam api. Ditawari oleh para malaikat pertolongan, gak mau, semuanya ditolak. Nah, kemudian membulatkan tekad dan keyakinan, bulatkan iman, pasrahkan diri, hasbiyallah wa ni'mal wakil, mangga Gusti nyanggakeun kumaha Gusti bae lah. Abi mah alim ditulungan kitu kieu mah. Yang langsung we ku Gusti. Urang mah keuripu aya nu nulungan teh atoh. Ya, itulah kebulatan tekad, itulah keyakinan. Nah, jadi kalau sudah yakin kepada Allah, maka berserah dirinya pun full kepada Allah. Tidak orang nageno Allah, hirup naku Allah, maut naku Allah. Ya. Mendapat penderitaan, hidup menjalankan perintah Allah, maka semua penderitaan yang dialaminya itu penderitaan di jalan Allah, diserahkan kepada Allah. Nah, jadi teu oyang iman teh pancu, tengah galeo. Jeceng wae iman. Da geuning loba jelema nu teu puguh-puguh paeh loba nya. Loba nu can hayangan paeh gitu. Loba nu bunuh diri can waktuna paeh mah aya nu nyalametkeun. Pasrah. Ku Allah kan ditolong Nabi Ibrahim. Kumaha nolongna Allah mah gampileun, tinggal seuneuna we tiiskeun. Oh, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kan teu kudu ripuh malaikat, teu kudu niup seuneut, teu kudu nurunkeun hujan, teu kudu ngutus angin ku Allah. Da Allah mah tidak ada hal yang berat bagi Allah. Citek nya, citek. Pangkolabu mangkabarali itulah dina diudag ku Nabi dikejar, ternyata dikejar masoak Abu Sufyan mendengar bahwa Nabi Muhammad dan pasukannya, para sahabatnya siap menghadapi lagi pasukan Abu Sufyan, ketar-ketir dikejar oleh Rasul, mereka lari pada akhirnya. Tadi ngagos di gos deui mah lumpat. Nah, maka pada akhirnya kembalilah para sahabat yang tadi itu. Mereka berangkat untuk menghadapi pasukan kafirin, tapi kafirinnya diberikan rasa takut oleh Allah, mereka lari. Nah, walaupun tidak terjadi perang, tapi mendapatkan pahala perang. Tuh kan. Ditambah deui pan bari ini teh bari aya nu dibawa. Atuh payu dagangan oge pan. Pangkolabu tuluy baralik, maka baralik itulah dina binikmatin kalayan nikmat minallahi ti Allah wa fadlin sareng karunia. Sabab membawa keuntungan dari perjualbelian. Lam yamsas bari henteu keunahum ka itulah dina naon suun kaawonan, dan teu terjadi perang nangge gelut nama henteu terjadi, ganjaran menang, jaba menang keuntungan dunia. Wattaba'u, yang lebih beruntung lagi, setelah mereka kalah di medan Uhud, diisukan Abu Sufyan akan datang menyerang Madinah, mereka siap, tidak takut. Nah, iya, nu paling untung wattaba'u jeung naluturkeun itulah dina mengikuti ridwanallah, diajak di perang sakitu tos tatu henteu nyebut atuh da abi atuh da ieu nyeri keneh, henteu kitu. Nah, jadi mukminin mah gitu, ya, tidak ada kata aduh lulus keneh. Tante gitu. Oke, hayu lah. Tidak ada kata keluh kesah. Wattaba'u jeung naluturkeun mengikuti itulah dina ridwanallahi kana keridwan Allah, wallahu sareng ari Allah du padlin eta nu kagungan karunia azimin anu agung. Ali Imran 173 174.
Wa qala sareng ngadawu Allah taala wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Wa tawakkal jeung kudu pasrah sumerah anjeun Muhammad sami umatna. Alal hayyi kadat nu maha hirup alladzi anu la yamutu anu henteu maot itu ladi. Kalau kau ingin punya backing, maka jadikanlah Allah sebagai backingmu. Berserah dirilah kepada Allah. Percayakan diri kita kepada Allah. Serahkan diri kita kepada Allah. Karena tidak ada yang layak dijadikan backing kecuali Allah. Karena selain Allah, itu pasti akan ada ujungnya, akan ada kehancurannya, akan ada batasnya. Tapi Allah hidup yang tidak ada matinya. Jadi layaknya, yang layak kita jadikan sandaran hidup kita adalah yang maha hidup, yang memiliki hidup, yang memiliki kehidupan yang tidak ada matinya. Al-Furqan 58. Wa qala ta'ala wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Nah, ieu mah maf'ulna dipayunkeun wa 'alallahi sareng ka Allah wungkul. Nah, ngangge wungkul. Berarti teu kenging tawakal ka Allah sareng kana sanes. Kudu ka Allah wungkul. Wa 'alallahi sareng ka Allah wungkul paliyatawakkal maka wajib bertawakal. Saha al-mu'minuna mu'minun. Seorang mukmin wajib bertawakal hanya kepada Allah. Nah, jadi seorang mukmin tidak boleh punya lagi sandaran selain Allah. Ibrahim ayat 3. Tidak boleh punya sandaran selain Allah. Allah saja yang harus kita sandari. Maka menurut Said Hawa dina pembatalan Islam, itu pembatalan Islam yang pertama adalah kita bertawakal kepada selain Allah. Apabila seorang mukmin bersandar kepada selain Allah, maka batalah keimanannya. Nah, seorang muslim bersandar kepada selain Allah, maka batalah dua kalimat syahadatnya gitu. Maka uang jangan dijadikan sandaran. Pangkat jangan dijadikan sandaran. Kekuatan jangan dijadikan sandaran. Ya. Teman, punya pasukan jangan dijadikan sandaran. Bagi seorang mukmin tidak boleh menyandarkan dirinya kecuali hanya kepada Allah. Yang menjadi sandarannya hanyalah Allah. Nah, ia dalilnya. Wa 'alallahi sareng ka Allah wungkul. Paliyatawakkal maka wajib bertawakal. Sahal mukminin. Seorang mukmin, orang-orang mukmin wajib bertawakal hanya kepada Allah. Jadi dua masalahnya. Satu, wajib bertawakal. Dua, tawakalnya hanya kepada Allah. Gitu. Tawakal kepada Allah, tapi tawakal kepada selain Allah musyrik. Tidak boleh. Wa qala ta'ala fa idza ajamta fatawakkal 'alallah. Fa idza ajamta tuluy di mana-mana ngajam anjeun. Nah, di mana tos musyawarah menghadapi sebuah urusan, kemudian dibicarakan urusan itu di lingkaran orang-orang beriman, kemudian disepakatilah sebuah cara, sebuah jalan, sebuah kesepakatan. Apabila sudah sepakat, maka jangan bersandar kepada kesepakatan. Jalankan apa yang sudah dimusyawarahkan, jalankan apa yang sudah disepakati.
sesuai dengan petunjuk-petunjuk Allah, karena musyawarah itu bukan mencari suara terbanyak, tapi mencari jalan yang paling sah menurut Allah, paling benar. Sekalipun yang punya pendapatnya cuma seorang, tapi ketika pendapat itu dalilnya lebih kuat, maka pendapat itu yang diambil. Nah, ketika sudah diambil, diputuskan oleh pimpinan, oleh Rasul, bahwa pendapat itu yang diambil, nah, maka jangan sekali-kali berserah diri, mengandalkan, bersandar kepada keputusan kesepakatan, tapi bersandarlah kepada Allah. Musyawarah dijalankan, kesepakatan kita ambil. Nah, kemudian ketika kita akan menjalankan kesepakatan itu, maka kita bertawakal kepada Allah, bukan bertawakal kepada hasil keputusan. Paida ajam tamangka di mana-mana tos ngajam anjeun Muhammad, tos buleud tekad mengambil sebuah kesepakatan hasil musyawarah. Patawakal mangka bertawakallah engkau alallahi kepada Allah. Ali Imran 159. Wal ayatu sareng ari pirang-pirang ayat pil amri dina perintah bitawakuli kana tawakal kasiratun eta seueur maklumatun utos kauningan. Waqala eta mah perintah, ayat-ayat perintahnya. Kan tawakal itu muncul daripada yakin. Tidak mungkin seseorang berserah kepada sesuatu kecuali dia yakin sesuatu itu bisa diserahi. Orang ukuran seseorang tawakal kepada Allah tergantung keyakinannya kepada Allah. Nah, itu ayat perintah tawakal, wa tawakal, wa 'alallahi falyatawakkal, paida ajam tapa tawakal. Nah, tama sadayana ge amar perintah. Wa qala ta'ala, nah ieu mah jaminanana. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Wa man jeung ari saha bae ya tawakkal tawakkal itu man alallahi ka Allah. Siapa saja yang menyerahkan dirinya kepada Allah, bahwa mangkari Allah hasbuhu eta anu nyukupkeun ka itu man. Siapa yang bersandar kepada Allah, maka Allah yang mencukupkannya. Maka kecukupan dari Allah itu sesuai dengan ukuran ketawakalannya seseorang kepada Allah. Lamun tawakal nomor hiji, nya sakitu cukup nanti Allah nomor hiji. Kalau tawakalnya tingkat kedua, ya kecukupannya tingkat kedua. Iya. Seorang wakil dibanding dengan seorang ibu kepada anaknya lebih perhatian mana? Pasti. Maka kalau kita tawakalnya kepada Allah seperti kita percaya kepada wakil kita, maka kecukupan dari Allah pun seperti itu. Kalau kita tawakalnya kepada Allah seperti bayi yang selalu membutuhkan ibunya, dan bagaimana perhatian ibu kepada bayinya, maka kecukupan dari Allah pun seperti itu. Kalau kita seperti mayit, berserah diri di gulang gaper ke tengah lawan maka Allah pun mencukupin seperti itu. Sugan sok aya nu ngamandian bebetkeun ku aing gitu. Nah. Geus apaleun eta mah mayit kitu maka dipangku. Tuh kan. Iya. Awas kade tidak gor. Tuh kan. Omehan ka omeh-omeh nanti kan diomehan. Jadi kalau kita berserah diri kepada Allah full, maka Allah mencukupi kita pun full. Bukan hanya urusan badak, urusan besar, global, urusan detailnya pun oleh Allah dicukupi. At-Tolak ayat 3. Ai kapihi tegesna anu nyukupkeun ka itu iman. Wa qala ta'ala sareng ngadau Allah ta'ala innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum
innamal mu'minun pastina ari jalmi-jalmi anu iman, pastina wungkul ari jalmi-jalmi mukmin alladzina eta jalmi-jalmi idza dzukira anu di mana-mana disebutkeun saha Allahu, disebut disebut saha Allahu, ancaman Allah. Orang mukmin itu apabila disebutkan ancaman Allah, wajilat maka takut sieun, bergetar naon kulubuhum, hate-hatena itulah dina. Awas urang we make motor teu make helm teu boga SIM jaba eueuh STNK blong deui motorna disebutkeun aya polisi di hareup. Tak kitu lah reuwas balik deui. Noloh aya keneh nyumput. Aya keneh. Iya karena tahu melanggar kan. Nah, orang mukmin apabila imannya iman yang full, dia takut dengan disebut nama Allah saja takut. Tapi serendah-rendahnya orang beriman, serendah-rendahnya iman orang beriman adalah apabila disebut ancaman Allah takut. Ngan lamun geus disebut ancaman Allah teu sieun keneh bae, berarti disebut imanan. Doraka itu teh. Tah ieu dalilna. Nah, berarti iman lagi coplok. Apabila disebut ancaman Allah, nah maka ukurannya ku Imam Jalaluddin di tafsir idza dzukira wa'idullah, ancaman Allah, siksaan Allah. Apabila disebut siksaan Allah atas pelanggaran manusia, maka dia takut. Awas itu dosa. Oh dosanya gitu. Nah, mun masih kena aya rewas, aya kena iman. Lah, dosa-dosa. Ngeunah. Nah, eta mah semua kita ada. Aing we beuki aing lah. Mangke we. Wah, eueuh ini. Jadi kalau imannya benar-benar sampai kepada titik paling tinggi, maka dengan disebut nama Allah saja gemetar. Mengucapkan bismillah saja bergetar. Karena paham siapa Allah. Tahu siapa Allah. Yang menghidupkan, yang menggerakkan, ya segala itu penuh Allah saudara. Minimal seorang mukmin itu akan bergetar hatinya apabila disebut ancaman Allah. Maka ketika disebut ancaman Allah terewas acan. Malah gampang. Ya, mangkewe. Nah, itu mah murtad. Sudah tidak ada iman. Wa idza tuliyat jeung di mana ditalaknya, tuliyat ditayangkeun, dibacakeun. Alaihim ka itu ladina naon ayat-ayat Allah. Jadat dibacakeun, diterangkan ayat-ayat Allah. Ditayangkan ayat-ayat Allah. Jadat bertambahlah. Nambahan itu ayat ka itu ladina imanan kana iman. Wa ala rabbihim jeung karobna itu ladina wungkul. Nah, ya wungkulan. Ya tawakkaluna bertawakal itu ladina. Nah, jadi tanda-tanda di antara tanda-tanda orang mukmin yang disebut dalam ayat ini adalah wa ala rabbihim yatawakkalun, hanya berserah diri kepada Tuhannya, kepada Allah. Wal ayatu sareng ari pirang-pirang ayat fi fadlit tawakkuli dina kaistimewaan kautamaan tawakul kasiratun eta seueur ma'rufatun anu tos dikenal anu tos kauningan kitu heula. Wa ammal ahadisu asar. Wallahu